Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin, punten we nya, abdi mah ya gendut, nang loba awewena. Aya lima meureun nu kurang tolak, Solusina hiji wae, nu penting urang loba duit. Tapi duit kolot urang. Bener kan, bener. Ayo tepuk tangan we lah atuh. Awewe zaman ayeuna mah ugahan iya dibawa make Suprapit. Lamun urang mah, sorry, urang mah make Ninja, men. Ban ge make ban cacing. Lamun di bensinan mah entong kudu make bensin, make obat cacing we atuh. Mogok didorong, motor Ninja naon kos kitu atuh, Ninja Hattori. Teu masalah, teu masalah ieu urang mah. Aing mah good looking ieu atuh. Oh. Oh. Ngarokok kos budak lalaki atuh, men. Sia rokok ngenta ka aing. Kopi oge sia ngenta ka aing ah. Aing karek sadar, aing teh tukang jaga warkop. Cukup sekian, urang Mama Tongkeng. Assalamualaikum.